Silaing kecing bisa pangih jeng jati diri. Ulah nepi ka jati kasilih ku junti. Nu nya di lain-lain nu lain di nya-nya orayan di baleuli datang orangnya andit tareungeulan. Nu matak yang sagala rupa kajadian anu tumiba. Nu kadeuleu, nu karasa, nu kadenge lamun teu jadi elmu rugi. Tai datang nagering kasilaing teh kudu jadi ilmu ya supaya mangpaat ulah jadi mubadir ulah ngan saukur gering teh jadi kasiksa ulah jadi arah subaha gering teh panglebur dosa ya nyaahun pangeran teh cu ulah dianggap ajab gabe kade ucu ieu teh kanyaah pangeran hampura pangeran teh katarima neh barangna teh karasana keur ukuran manusia teh sok perih sok nyeri padahal eta panyepret tinu kagungan supaya urang bisa lompat tarik di leucu sumuhun pak nuhun bapak sami-sami jang heeh ta eta cing sabar jeng tawakal hade goreng gering cager datang nateti Allah Allah kene tawakal karena segala hal perkara anu datang kan umur beng alam cu sumuhun pak yang kakara beres aing mais tai ucing aduh aing ah iya tak mais tai ucing parantos asak kak asak jang asak Cisirian wae semarte. Nuhun dawala. Mangga, mangga agra tuang atuh a. Panas kene. Atuh meureun panas mah molelel kana sungut dawala. Tiupan heula mehaneut. Cok jang, tiupan jang, tiupan. Tapi ka didukung kieu ampun. Tiupan a, sok. Tuh ngebul a nya nah ngebul teh ti luhur salah mencet si goblok mun teh tos atos haneut geus haneut dawala sumuhun nuhun dawala sami-sami acing raos sok dawala asaneula seuti kumaha asaneula dawala asaan jang asaan Gusti Nu Agung. Besi kurang uya, besi loba tinggula dawala. Sok jar. Asaan cu, asaan. Hayang gelut teh jeung Semar aing ya. Ieu teh tai ucing bapa, asaan. Tai ucing. Heh, sia teh. Anggape jamu-jamu. Yeuh, jamu-jamu kumaha panyunyeunna ge abdi. Anggare kabayang kene. Dawala buru aja dawala. Oh. Sacoe we dawala. Sok jang, jang jang ku bapak tuh. Ih. Bapak keur puasa jang Senin Kemis. Apan ieu teh Jumaah?
Heh, berakhir mau jumaah. Ini memulai lah yaki-yaki ampun. Tok nawala seutik. Bapak pada istri menang ya. Tok nawala sana. Sok perem-perem. Sarajan perem menyahau pantai ucing. Sok yang bawakan. Lamon sekaligus tong asa-asa. Naon dawala? Bau. Bau jeung peuheur jeung haseum. Aduh pahit. Tuh si anu cageur kitu komo aing nu gering goblok. Ya terus kumaha teh ucing? Beakeun ku sia. Dawala ampura dawala aing hayang heureuy. Atau akal heureuna ulah kamalinaan jeung tai ucing. Leung bieuna mah dina pikiran teh tai hancip. Gusti aku a dawala ampura dawala. Lir pentra. Ieu geus. Barang nu jeuna imbal wacana ngeunaan tai ucing. Anengahing Pandhawa Arjuna kairing Prabu Batarkresna. Sampun dumugi dateng ieu kampung Tumaritis. Kakang Semar. Kakang Semar. Saha? Saha ya? Buah nu boga ucing, Pak. Aisi lain menang tai ucing di mana? Ucing tatangga dipencet. Halo? Ulah kaget ya kaulah Kakang Semar. Gusti nu agung Bapak. Naon jang? Prabu Anom Arjuna ka dieu. Aya na rek ngalongok beureunan. Alah bagja leuh. Datang neratang ademan datang neratang ademan ewuh manggulingan nana tapi noda majisi mabrin yang akan semah pangabaktos kaunuh panjenengan juragan pangawulaan Prabu Anom Arjuna ayana atau tekantun ke juragan Batara meni asara rewas jisi mabrin dadanget ayana kasumpingan menak di nagara Amarta ayana on yate ayana kaunyuk panjenengan juragan pangawulaan ditarima Kakang Semar dawala ditampi nuhun Kakang Semar ya enggak ke semua pangabakto ya kan eta teh cepot nu diais teh Kakang Semar laras nun kunaon ieu teh cepot teh Kakang Semar pun anak teh teu damang parantos opat sasi ya kan tedamang wales laras mangga yai emot nah bade tega yai mayahan asajingan nu teu tedamang deudeuh teuing Kakang Semar parantos dicanak ka rumah sakit parantos agan saurna kunaon saur dokterna mah cenah pun lanceuk teh ieu teh kanker payudara agan teras komplikasi sareng pecah ketuban Raka Batara yai pecah ketuban mapang kanggo awewe atuna didenge teuing timalan ieu teh tos ka mamana parantos ka mamana teh acan damang-damang agan deudeuh teuing ayeuna stiker sayang tumampara
Iya nggih. Barang nuju impal wesana di luar bumi Semar aya nu kakalayangan. Daya sanesnya eta ieu tepati di nagara Ambang Sagara. Sukma denta parantos dumugi di bumi nalem Semar Padranaya. Eta aing nanyakeun ka unga jelema nanyakeun nagara tumaritis ngadon cecengiran jeung goblog. Kabeh ku aing ditanyakeun Prabu Semar di mana imahna, kabeh nunjuk ka ieu imah. Ieu mah nya raja imahna nepi ka dengdek kieu ieu teh. Maka jeng tebukuh pantona jeng eta ditukang nama kejeng tulisan Viking segala rupa. Imah raja naon ieu teh? Buah salah aing gitu. Nah cik aing bisa noropong sasanajan kahalangan kusuhunan. Aing bisa nyaho di jero ya saha. Penas ceker sayang tumampara. Iye nggih. Barang anu katingali teh mimiti Arjuna jeung Batara Kresna. Anjir. Edan. Kumaha kula? Aingan si Nyai kaedanan. Da geningan wah pasti ieu pangeran sasajiga. Itu meureun bapana Prabu Semar edan si Nyai bener. Teu salah jiga Dewa Kamajaya ieu jelema. Waduh luar biasa Nyai, teu salah ieu Nyai. Hebat Nyai pilihan jeung Nyai. Luar biasa. Aduh kabar. Makhluk naon ieu tiluan? Oh kukutanana meureunan. Heuh oh, nika pararah kieu yeuh. Cik didengekeun aing dikelengekeun ti kajauhan ngobrol naon ieu sia. Aya naon agan teh? Kakang Semar, ieu nuh. Kahijina kaula teh ngalongo ka tuang putra leres. Kaduana kaula teh panuninga bareng Kakang Semar teh Panawa Yudhistira, oh Kakang Yudhistira, Kakang Bima nakula jeung Sadewa teh leungit. Leres? Kaula teh Kang menekung ka Hyang Maha Agung Mujabrata ka Hyang Maha Sukma. Nyata kaula teh tatapa puasa. Lajeng? Kaula teh meunang ganam ramo tiga ib Kakang. Kengeng ganam ramo leres. Naon agan? Bisa cenah Panawa balik deui oge nagara Amarta pulih ka Jati pulang ka Sawaluya. Leres? Di nagara Amarta teh kudu dayakeun persembahan tumal Kakang Semar. Kadah aya tumal? Leres. Ku sato naon agan tumalna? Ku muning hideung. Upami muning hideung aya di dieu agan ngan beungeutna bodas. Moal teu ka aing si goblok. Lain ku sato tumalna dawala. Sanes ku sato nya. Kunaon umana teh ku jelema? Hei. Hayalah pala. Ku jelema dawala Gusti. Ayana saha agan jelemana? Teu aya deui ceuk gaib teh anu kudu ditumalkeun teh tuang putra. Saha Astrajinga Kakang Semar? Ayana Gusti nu agung. Anjir. Naha Astrajinga teh eta geuning? Gehel. Buah salah aing. Ieu mah ngaranna Arjuna ieu. Mainnya pangeran anjing ka diciput kieu ieu teh. Gusti ieu pangeran nepi ka ampun aing. Tapi buat tingker nyamar dinya. Buat tingker nyamar hayang nyau dengekeun di koi. Agan pun anak nuju kieu agan. Agan kumaha. Bapak ya. Ya uyos pa ulah dipikat sedih ulah dipikat riwang abdi bapak. Agan abdi rido agan. Mangga abdi jadi tumal di nagara Amarta.
Nu penting dunungan balik deui, nu penting nagara waluya. Abdi ridho jeung di Batam abdi nyepekeun batur. Mendingan abdi jadi tumal demi kepentingan nagara jeung bangsa, mangga agan ridho, agan ridho. Yakin ye pamingpi pangerannya. Babasaan anana luar biasa ye nyentuh kana kalbu ngadupak kana mana. Yakin ye mangan keur nyamar meureun aing mah yakin keur nyamar. Dalin kieu meureun beungeutan. Raja anana naon si goblok teh. Rakyat keur gering rek dipodaran goblok sia. Labina-mina teuing, hei. Aing boga ajian tenung. Kabeh ku aing bakal ditenung jadi patung ku aing sakabeh. Mata mah nempo, rasa mah rasa kene, nempo mah nempo kene, tapi mah bisa usik sia kabeh. Hiji, dua, tilu. Wah, sia. What? Wah. Lala, punten pangeran. Duh, anjina pangeran tebutai deh. Waduh, jeung kajejek di bawah ucing. Nah, ia bakal dibantun ku kaula punten, Bapak Semar. Prabu Raja, aduh, aing hese ngomongna ke gue bae. Dibantun ku kaula ieu budak ieu. He? Ku kaula bakal dibantun ka nagara kaula nyaeta ka nagara Ambang Sagara. Lamun butuh tuturkeun kaula. Hei, Prabu Semar tuturkeun kaula punten. Hiji-hijina jelema nu teu kapangruhan telintang teu Semar Badranaya nanging Semar parantos waspaos kana ieu kajadian tagening. Jang tuturkeun ka nagara Ambang Sagara, tuturkeun jang. Ka nagara Ambang Sagara tuturkeun. Ka nagara Ambang Sagara tuturkeun. Waduh poho aing deui jang. Si Dawala mah kapangruhan ku emu jurig nu bieu. Ulit waru angan daru sinenguh cageur. Alah, Gusti Nu Agung. Pak, tuturkeun di nagara Ambang Sagara. Di nagara Amarna Ambang Sagara tuturkeun. Jigana kapangruhan ku elmu. Kulit waru angin tahu budugul truk cager Bapak aing merak cangkeng bek kan ulah aing. Dedeuh teuing teu bisa usik dua nana nyir ya teh kumaha pan sidik gering mah nyarek dijen tumal balik atuh di dinya teh make ieu tah tah hei mumpung kerja di patung hei ieu deui kaos lain batara bener-bener teuing nanaonan ieu teh boga duit teh cing hei ni kosong melongpong. Anjir gede Arjuna didinya hebat. Ngin pamajikan loba dinya mah. Tai ucing. Cobian sekedik tah. Kengeng mais punten. 100.000 lengkah ieu denawa Arjuna Kresna Jangira Tangi. Yai, aduh. Ratabat. Kunaon yai? Naon kunaon? Tai ucing pan nyaho diwawalkeun. Urang ajang geus garing kieu. Urang ajar syah Rakabatara yai. Uninga bi ka mana dedemit ini teh. Lamun teu salah dedengan Akang ka nagara Ambang Sagara. Ulah kapalang nyabela ka Kang Kresna. Urang jorak nagara Ambang Sagara urang ancurkeun guruan. Sae yeuh, hayu kerja. Be. Tengeunah kudu demit pieu aing.
puguh we aingna keur lengah. Lamun aing keur pahadu hareupan beung kaula, rek mikre ilmu naon ka kaula. Panasaran ilmu na nepi ka mana jeung Senopati nyanak astrajinga sajajalan manek mayong margi dina manahna kadang-kadang percaya kadang-kadang henteu nyaeta ye pangeran anu disanakna ku ieu pati ai digubuk sieun lain. Ai teh di bawah sieun ieu tapi banyak de sieun makanya katadinga ngaran teh goblok atuh. Ya nganu lain Ayub atuh sia teh. Bina-bina teuing. Budak jeung gering mah nya teh ngarengkebong ieu yeuh. Heeh. Cek da kaula teh boga pepernian nya sugane masih keneh mati. Heeh. Waras teu makaning jati, jati teu makaning waras waluya. Sageur. Inna stiker sayang tumampar. Iye nge. Astrajinga dijiat ku ye Senopati. Ngadak-ngadak salirana anu tadi ngareng kebong tinga kulit jeung tulang. Ngadak-ngadak kagerdean deui. Malahan langkung jaringas. Astrajinga waluya sabihara-sabihari. Liliria merwangun kayang impen sare ngalinguran. Liliria merwangun kayang impen sare ngalinguran. Ngalinduran sapisan. Alhamdulillah aing cageur. Anyir. Wow. Anyir. Oh, ieu leuwih gede ieu duh. Mangprang deui aing ngalah, aing jadi jieun tuma deui. Heuh, kusaha di bawah. Anyir. Makhluk naon sih? Ge sakedap. Leresna misalira sastra jingga. Heeh, waduh. Punten pangeran. Naon? Punten pangeran sasajinga. Pangeran naon sih teh? Nya salira pangeran. Oh, ieu nu ngagubug aing teh aing inget keneh ieu. Jong ngeles aing teh eling gara-gara digubug ku sia. Na teh nyaho aing rek dijen tuma. Dunungan aing leleungit teh. Aing rek dijen tuma supaya dungan balik deui. Kari-kari ku sia digubug, rek naon sia? Eh, sanes badana naon ye pangeran punten teh? Aisyah goblok ente pangeran pangeran we. Ye, salira teh bade ditikahkeun. Ditikahkeun jeung naon? Jeung saha? Jeung putra raja kaula nyata prabu di negara Ambang Sagara. Raja naon? Raja raja kaula. Heuh buta? Heeh. Eh, dengekeun goblok. Bejakeun ka raja maneh. Lamun buta jeung buta deui. Sabangsana deui. Maka jeung hayang dikawinkeun jeung aing. Aing nya nyaho lah dikawinkeun rek dijen tumal aing nyaho lah di sia. Rek dijen parepes dihakan ku buta sia. Dawur ku aing goblok. Mun meuni teuing itu bade ditikangeun najis. Sia we ka goblok ah. Percaya pangeran mah wanian bener. Ada adat pangeran. Eta sakitu aing sakit garihanak beungeut sakit da teh sieun. Sugan aya riuk-riuk sieun mangprang. Cik, pangartina nepi ka mana? Hei, para dendawa. Wayahna pangnyangkalakeun eta pangeran sasajinga. Bangga. Aing mah teu si najis teuing aing dikawinkeun jeung dedemit. Abi da bina teuing aing rek dijahakan paling di ditu.
Ah, sianyir tuh. Kurang ajar maneh anu ngaran pangeran sajajinga. Lain cecengiran jawab sia. Ya, aing malain pangeran, aing malain. Wah, kurang ajar daik kita percaya anjing. Dina beungeut geus geus cupat pangeran sia teh. Lamun pangeset teuing cenah. Kurang ajar sia di poldaran ku aing. Tuh, da yakin aing mau dikawinkeun dina kawinkeun dina najis aing kawin jeung dedemit. Kurang aja di podaran, sok si awas kau hiap, hiap, kuat. Anjir, edan jelema yo, wap, kuat. Allahu Akbar, subhanallah. Hei, hebat tiba, kurang ajar, debalik saduda, hiap, hiap, kuat. Nyir naik keyakinan aing tendangan nana jika Messi pisan edan jika na pemain Persib ye siga si Jiro hebat naik 25% keyakinan pasti eta pangeran dulu ayo telak kuaing mah diam diam wala wais wais sirah teh muter goblok cik eh bawa sewa bina-bina teing 25% naik dia karena gana kepret na anjir tebuta ke muter hulu na dulu edan hayah-hayahnya kepung deh kamu. Hunyak maknik ni mana maknik, hunyak minat ni mana minat. Nyak minat ni mana maknik ni maknikannya. Nyak minat mana maknik ni maknikannya. Nyak minat mana maknik ni maknikannya. Nyak minat mana maknik ni maknikannya. Ya goblok pangeran. Lain, ayo ah. Ngaku-ngaku anjingnya. Kurang hanya mana maknik moknanan wai. Nyak minat moknanan. Dimodalan. Lain nikmoknalan, nikmoknahan. Nuhun itu. Ini nuhun. Lain nikmoknahan. Nikmoknahan. Sebar juta. Ini. Ini wayangnya. Ya, nengit-ngit. Nikmoknalan, nengit-ngit. Nengit-ngit. Nauan. Nikmoknalan, nengit-ngit. Nauan. Nengit-ngit. Ya. Ah. Oh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maneh nek bae nyuruh ningumu. Oh, dagang bubur. Anjing dagang bubur. Ya mah ngelut deh anjing ah, niwa. Ngelut deh ngelut. Oh, dagang belut. Anjing anak belut. Enggak ngelut. Oh, belut. Ai, belut mah waneh, on. Ngelut panggil saya masuk saya wek ini yang kakak nyuruman ngomong gini kurang aja saya nah ngelut nek ngik nung ngop nung nyanyi tak ngelut anak-anak oh minat-minat nik dengan nik-anik mamat nung nyak mah
Oh, bener. Eta teh ka Garut, anjing ka Garut. Urang aja wat. Wes sakit. Eta anjing elut. Ya mah nyengajikannya sakit. Anjing goblok tak eta aing eleh anjing. Goblok. Tadi mau darani nyengak yang ngiyak nyengak. Godar. Wes sakit. Mandong ni dongeng dongeng. Aing mah dalam yahnya ni dongeng eun. Ni dongeng eun teh sok lihatna. Kumaha disadarna? Assalamualaikum. Modar sia. Saratus persen aing yakin eta pangeran. Aing mas jeung buta eta teu ngarti-ngarti. Tapi pangeran uplek ngobrol. Wah, luar biasa yakin aing ieu pangeran. Ngan kumaha ngagubugna aing ieu? Bingung. Da aing ge teu wani leu. Dipaketkeun cinta nepi. Ya, sia. Aing boga ajian sirep di sirep sia ku aing. Wacung. Ieu ge. Ieu Senopati malum kasaktianana lahir batin. Boga ajian sirep. Atu ngadak-ngadak kaluar haseup tina pananganana. Nyaeta ieu astrajinga bade disirep ku ieu patih sukma dentar. Tinandak kumamrat madugia malaras. Inandak kumamrat madugia malaras. Lewat dekaji sirep. Atuh ngadak-ngadak. Astrajinga. Anu tadina jaringas heuayeuna gebeak 30 kali. Di tengah leuweung nyegrek-kerek di astrajinga. Atuh lajeng wae dicanak ku Senopati bade disangakeun ka ingkang Raja Prabu Sukmadewa. Asarius di nagara Ambang Sagara. Ya Prabu Sukmadewa elek kesekeng kaya anana. Parantos nyari beheng sesongeten. Katurug-turug Dewi Pancaningrum digegerewekan wae. Mana pangeran, mana pangeran. Tungtung na benu ka Gatot Kaca. Dina manah na asa dibobodo ku Gatot Kaca. Nyanyahuanan ayana nagara Tumaritis. Atuh Gatot Kaca maksad bari dihukum dieu nagara. Hei Gatot Kaca, kaula Gusti Kadesia kurang ajar nipu ka aing di paehan ka aing sia. Bolotot kurang ajar sia kumpulan wirah matahari sagala ulah rewi sebab kaprihatur. Waduh naon ieu teh Gusti Prabu diuk sia diuk. Baik, maka
Sakira-kira na sia hayang digadag di aing montong nian rupa-rupa alasan make jeung nyahoanan sia nyaho di mana nagara tumaritis. Ha? Atuh na sia teh babeja hayang digawe mah digawe make jeung ngabubunga hayang. Da sia ngomong teh gara-gara aing ngomong sia di mana sebutkeun tumaritis sia mangan saukur nuturkeun omongan aing. Ha? Tapi ieu teh leres, nagara tumaritis teh aya. Ha? Aya tumaritis teh. Mana buktina? Patih aing can pernah jalir janji deuleu. Ayeuna geus leuwih sapoe patih aing teu mol-mol. Berarti si ayeuna naon ka patih aing? Ha? Antosan ni antosan. Upami dinten ayeuna teu aya maha patih. Mangga kantung kalu negara. Benar? Leres. Tunggu sia. Pelakta kapalintangan pembalean pangalusna. Jawab sia-sia, ha? Sok dera jawab. Menta jawaban nu pasti manehe. Poe ieu patih aing eueuh datang ka dieu wayahna seuri gantung poe. Sae banget. Banget. Cing tot ieu mah tot ieu mah aing menta sakali deui tot aing mah ieu menta kayakinan mah kayakinan. Anak aing gegerewekan wae mana mana panutan panutan panutan. Ha? Meta kapastian aing. Ite bener aya tumaritis teh? Aya. Bener? Aya. Yakin? Yakin. Ari Semar aya? Aya. Pangeran Sastajinga? Aya. Ari Entong? Duka. Bener tok? Leres. Aya. Aya eta nami. Hmm? Ari Entong aya? Aya mah aya ngan muyung. Nya. Hmm. Duh Gusti nu agung aing aing teu percaya kumaha teu percaya aing teu moal-moal anak aing. Mangkeneng gegerewekan wae. Wer Pendra. Barang nu jeung impal wecana di luar para prajurit Surakampal hampalan. Nguningakeun yen patih nagara sampun dumugi. Ah, lebat oh. Gusti Patih rawuh, Gusti Patih rawuh. Naon tot? Kuningakeun Gusti Patih parantos rawuh. Patih geus datang, parantos. Geus datang. Geus datang. Patih aing geus datang. Patih aing geus datang. Hey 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 hey. Naon eta teh? Lain lagu naon turutan goblok. Di nagara aing mah maneh kudu bisa kitu eta teh yel-yel. Sok turutan. Maksudna? Hah turutan model aing. Geus datang saha? Lain saha? Turutan nyanyi. Ngadonanya. Oh, sae. Sok. Geus datang. Geus datang. Make nada goblok atuh. Geus datang. Geus datang. Make nada. Cekek cek aing. Lain diomongkeun, geus datang titik begitu. Sok, geus datang. Geus datang titik. Ulina jeung ade Batak juga teh. Geus beda-beda teuing mah apal kana seni. Aye-aye, sae mangga-mangga. Sok, wayahna. Ini Tunisia, patih rek datang, minantu aing datang. Kadeh secampelak ka minantu aing awas ya. Heh? Sae mangga. Lamun campelak ka minantu aing digantung ku aing di nagara. Sae mangga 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 mangga. Permisi mangga. Haling, bisi ngerakeun ka Pangeran Sastajinga. Sae mangga init. Sae permisi permisi. Si cepot gede milik. Awewe na geulis. Waduh.
ngan aing jadi pembantu ya deg-degan ge aing pun. Datang ni datang ademan. Datang ni datang ademan. Ewuk manggulin ngan lana. Pati diantos-antos ti bareto di daguan ti baheula di anti-anti ti bihari parantos datang ti abdi Gusti salamet salamet ngeran ti kumaha Gusti bener aya teh nagara Tumaritis teh aya aslina aya ebat si Gatot teh bohong bener eta teh raja na Prabu Semar Badranaya aya aya. Bener benghar? Entogna teh 12 Gusti. Anjir. Rekor dunia atuh ieu mah yeuh. Edan. Bener eta teh aya panggeran sasajinga aya. Bener kasep? Tinggal ieu ku salilan nyalira. Na dibawa dibantun mana eta dihana? Iya pangeran teh leres. Nasi teh pangeran nepi ka dipincuk ye. Ieu teh pangeran sia teh nasi padang. Weh Gusti ieu teh luar biasa kasaktianana. Naha alimeun dibantun ka dieu teh ku kaula teh diadukeun jeung para denawa. Tuluy. Para denawa teh sadayana bubar katawuran, awut-awutan ku pangeran sasajinga. Dibabad Aisyah wani-wani goblok atuh. Minantu aing atuh. Campelak sia pasti sakti minantu aing mah. Sumohon geuning bisa kieu disirep ku kaula. Alus. Alus, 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 alus. Teu disirep mah siap paeh ku minantu aing sia. Heh, cageurkeun. Sia geus teu sabar aing hayang nempo pamenteuna. Syami abdi ge Gusti teu sabar naon ningali salira atuh ah mane mah mere surprise wae ah teresep aing mah sok cageurkeun waras teu mekaning jati jati teu mekaning waras waluya cageur pangeran aduh nyir aliran poek oh, sarung ning eta. Astagfirullahaladzim. Nepi ka teu euih babatok sia teh. Nanaonan aing digubug ka dieu. Kabina-bina teuing eta he. Heeh. Teh. Gusti, na pangeran teh mahkotana kieu. Teh. Tek naon aing digubug ka dieu? Eta dipengker raja, itu raja Salira, itu Ramana putri. Naon? Drekawe kumumul. Aing mah teu hayang eta dipengker raja. Juring! Ajeun juring, isana juring eta teh raja. Juring sagede kieu. Naha goblok? Na pangeran teh depek. Kekep atih teu salah ge teh. Teu lepat Gusti ieu pangeran. Goblok samanya pangeran tinggal beungeutan jeung gajah meunang mekprek. Kabina-bina teuing sia goblok alus kene bancet jeung ieu mah. Kabina-bina teuing aing mah lain pangeran lain. Tuh patih. Iya Gusti ngan ieu mah jelemana ieu na teh tawado. Jamina lain tawado-tawado kana haun sia. Aing mah lain pangeran lain patih. Ih Gusti iya ah sia mahnya pangeran tepung sia ku sia. Tinggal cileung ngagunuk ieu. Aing mah udang sare goblok sia teh. Kabina-bina teuing balikeun aing balikeun hayang balik. Ayang balik, aing mah yang balik, mong-mong. Pada dikawinkan, mong. Patih, kumaha Aisyah. Aisyah patih-patih, goblok. Aing teh tuh, jeung sampelak setan, seteh. Aing teh raja, wah, raja sial, raja aing. Kumaha ayang balik, Gusti Prabu, iya teh, daya deh, anu ngaran asa jeung ate iya. Atuh neangan, ulian lain iya. Aing mah lain pangeran, goblok.
lain pangeran sasaji nggak aing mah Udin. Kabina-bina teuing ka aing teh pangeran-pangeran nu sede. Gusti, Patih, balikkeun kieu we. Kumaha sauranna si Nyai? Saha pancaningrum cenah ningal ieu pangeran sasaji nggak? Upami sanes ieu sawios abdi pecat we. Ridho abdi mah. Benar, laras-laras mong aing ngambung pangi mong juring mong. Nyaho aing ngejuring, eh geulis ah, geulis teu cek sia goblok. Jeung bangsana aing ngomong aing balik mong nyaho aing mong aing make teh sihungan Dracula mong. Mong aing make teh di Dracula tengah peuting aing digegel beuheung ah, pitamit. Isuk-isuk aing Dracula jadi digegel ku aing. Nyai geulis pancaningrum. Kaula nun kula rama dewaji. Aya naon? Tah dangukeun tah sorana. Mung geus sada kunti aing mah. Nyaho kunti aing mah kunti. Aya naon rama dewaji ka dieu geulis. Ka dieu. Aya naon rama dewaji. Tingali eta sanes anu kasebut pangeran sasajinga teh. Eta nya tingali lain. Anu mana? Eta di payun. Anu mana? Ka urang paluruhkeula. Tobat. Naon? Rama dewaji. Naon? Laras ieu pisan. Anjing. Ieu teh teu salah nempo, Nyai. Laras ieu pisan pangeran sasajinga teh ieu Rama Dewaji. Engkang ieu kaula engkang Rama Dewaji ngatikakeun. Aduh mata mana haji. Mamaha anak aing dibalik badana aduh. Nyai. Tingali eta mung aing ngomong ningali mung aing ngomong. Mung aing menyaho jurig aing sakali mung sakali. Sakitu. Tuh tingali tongong nage bolong. Ya aing geus sundel bolong teh ieu ye. Pocong mumun. Tobat teuing Kang Astrajinga ieu kaula engkang. Kaula sih goblok. Ya aing mah kaula jeruk naon sih teh. Hayu urang nikah jeung kaula engkang. Duh Gusti anak aing. Lah haji era ngawin geuna. Engkang Astrajinga ya kaula, mong aing menyao siungan jagetihan beuheung namu. Sakali sok tempo we lamun teu bogoh mah ku aing dibalikeun deui. Heh. Dipaketkeun ku aing ka JNE. Sok do express do cepet. Lewat Cilincing ka itu. Sok. Bener sakali nempona. Sok. Asli sok. Lamun teu bogoh balik deui. Yakin? Sok. Sakitu. Lain rek balik. Kang. Lain rek balik. Asa betah di dieunya. Nepi ka adem kieu. Mun asa betah, geuning aya Neng. Tobat teuing Rama Dewaji. Aduh, Gusti nu Agung. Engkang, geuning aya bapak. Goblok anjing. Tadi menyebut jurig aing. Disebut jurig aing, geuning aya bapak. Tobat teuing Rama Dewaji tinggal menikah siap kieu Rama Dewaji. Tobat teuing Rama Dewaji, engkang nikah siap-siap teuing. Aduh, anjing. Anak aing teh normal. Tobat. Engkang Astrajinga, Neng. Tobat teuing dianti-anti ti bahari dedagwan ti baheula. Naha atuh nembe penang ayeuna sanes ti kapungkur. Engkang nuju berjuang, Neng. Berjuang di mana? Di Palestina, Neng. Akang teh ngabelaan Palestina,
di Israel. Dadah teuing Kang, Ramadhan wajib tingali menikah. Aduh aja kalah. Engkang, Neng, kita engkang teh ngimpi, ente ngimpi engkang. Aslina, Ramadhan wajib tingali pangamung lagi mancung. Jigalah mata anak aing di Bali. Tobat teh engkang menikah sep. aku kasep. Tobat teuing. Neng, itu bener neng teh bogoh Kakang. Bogoh Kang. Aslina, asli 1000%. Mau HP Kang. Bagja neng. Kau lagi bagja Kang. Neng bade satia Kakang. Bade. Lamun Kang hayang geueut. Dieutan ku neng. Iya. Nah, deh bani. Lamun Kang hayang emam di huapan kuning. Iya, beres. Ya. Lamun Kang hayang ibak, jadi ibakan, diibakan kuning. Bagja neng. Lamun Kang hayang kii, jadi kiihan kuning. Iya. Hayu kita kiih bersama neng. Tobating Ramadhan wajib kawinkan kaula. Gusti abdi mah uang sulare kutahula. Engatikakeun kaula. Gusti nu agung. Nah, ieu teh Ramadhan wajib tiga nu teu rido kaula renengan sareng panutan kaula. Lamun teu rido kaula bakal gantung maneh. Ulah, Nyai. Nah, atuh naha menjaga teri dosa ke gantengna? Engkang, meneng. Ya tengah ngeparfum naon meni seungit. Aji, tai ucing disebut parfum. Teta tadi ngehiliwiran bote ucing. Da mau teh sieu ta. Abdinya, ngeparfum naon? Ngangi minyak, neng. Minyak naon. Minyak rem. Tobat teuing paingan seungit. Ramadhan wajib ngatikahkeun kaula tikahkeun. Nyai. Anu rek kawinkeun mah lain ama mangan syukur wali. Ngan ama mah. Ngadua we nu rek mangawinkeun mah lebe. Da meureun geus jodohna kieu. Ulah kitu cing binga tingali sakieu gantengna boga minantu teh kumaha? Cing ikhlas. Nya atuh rido kaula neng. Cing rido? Rido. Nuhun kitu pamikir tu celana. Sok atuh nyai geura mani heula keu ku akal ku ama dibawa lebena. Saya mangga kaula nun. Engkang, neng, dikantun heula ku kaula engkang cing rido. Mangga neng. Aduh. Dibagja ke kaula dibagja. Kang tingali itu aya beurit. Mana? Harapan aing mah nyium aduh. Ngiri teu ngimpi naon aing aduh aing. Halo, Bu Akbar Gusti. Astajingga abdi geulan. Meureun matak kitu ge anak aing nempona lain nempo lahir. Nempona ka anyeun teu nempo batin anyeun. Da lahir mah puguh ning anyeun teu kieu. Parah pisan. Ngan merenan hate hate na anjeun alus ten babae me hape we anak kaula tiluhur saibas ramut dihanap saibas dampal me hape anak kaula lahirna pangpangna batina ai lahirna mada puguh hampura da aing nyaho sia teh jelema sangsara. Ngan batina we tina baju ge teu rarangsak kitu ning meunang teh. Nya urut udud bungkul.
Mi HP anak kaulah sae bulan sae mana. Awas ya ulah selingkuh. Tapi kan baik kita mending selingkuh sia meter dirakeun. Sae bulan mana. Matak itu geng merena nerido kaulah. Tot. Tot. Naon tototan gan? Aya pembantu aing anyar ngaranna Gatot Gaca. Ulah anjir. Saha Gatot Gaca? Ki Gatot Gaca mana? Gatot Gaca baheula mah panglima teh di nagara Amarta ngan dipecat. Da menta gawe ka kaula. Heuh, ceuk kaula teh dibawa ka dieu dibawa di mana ditarima ngan syaratna teh nya eta pikeun ngawulaan salira minantu kaula. Jadi eta Gatot Gaca teh ayeuna teh jadi pembantu anjeun. Pek babu anjeun. Kitu geulan heeh sok geureuan ku anjeun. Iya. Waktunya balas dendam. Tot. Tot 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 tot. Tot. Anu tototan saha? Kuring. Naon? Kuring. Pasaha? Ka ente. Atuh eta. Naon disebut ente ka aing? Naon kitu? Heh ka mana atuh? Teu sopan sia. Teu sopan naon? Aing teu nungguan sia. Saha aing? Saha nungguan abdi? Aing. Camplak sia. Di dinya nu camplak mah ka di dieu. Camplak naon aing? Sia nu camplak. Eh, dangukeun. Saha dulungan teh? Aing. Di mana? Di negara Amarta. Di Amarta. Heuh. Aya negara naon? Ambang Sagara. Aya salira salaku naon di dieu? Pembantu. Minantu raja. Prabu Anom. Bade naon sok ayeuna? Gede hulu sia. Lain gede hulu di dinya teh sanapeun ka abdi ieu mah. Tong macam-macam awas sia waing. Dipayahan. Bapak ya bawa isu. Ulah, ulah, ulah. Ampun, ampun. Ampun, ampun. Ampun, ampun. Ampun, pangeran. Ampun, pangeran. Tadi atuh. Tadi kudu kitu. Tah, anjen teh sebenarnya mah karaya teh kudu kieu. Karaya teh anjen teh kudu leuwih tawado lain borongongong polontong. Nya, sabab anjen teh digaji ku rakyat, digedekeun ku rakyat, dijadikeun ku rakyat. Ayeuna si lain ka rakyat polontong gede hulu dora kanungtut ka ituna sia teh. Lumatak hareupan rakyat teh kudu tawado anjen teh dudungan si lain teh rakyat. Nya, rumasakeun timbalan. Nuhun. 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 Nuhun pangeran nuhun. Sok atuh geura mani heula. Saya mangga permius pangeran. Init mangga-mangga. Amak meureun tidak. Di luar ayat tamu duaan nyata dawala sareng Semar Badranaya. Luh, bawa, yang, dua, ah, hei, badega. Kaula minantu raja, pangeran sasajinya eta dua jelema, ulah dihalangkeun to makna ulah dipalangkeun. Hah? Mun bisa to joskeun. Sok kade jang itin pangeran ayeuna jang ba cageur si lain jang alhamdulillah bapa abdi damang bapa Dustin Agung si lain jang cageur montok deui mohon ba si lain teh naon dibawa ka dieu dik dikawinkeun nu bener demi Allah Gusti jeung saha jang anak raja pangeran panggelis kade ulah gogo ah babatok sia moal leuwih geulis ti inung silai beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bergemelak inung silai menikicuk ya bapak bener sia teh demi Allah para dikawinkeun bisi bapak teu percaya sok bapak kalebet ngan syaratna wartoskan kanu lain yen ieu teh Bapak Semar kitu ramana pangeran sastadinga Bapak pangeran bener jang Prabu Semar
Prabu Semar. Hahaha. Bejakeun boga entong 12 gitu. 13 panjuragan sadewa nitip sahiji. Oh bener. Oh. Ula, alah si wala deui. Aduh. Gusti aka damang, jageur wala. Alhamdulillah Gusti nu murbeng alam. Teu sangka aka aya hikmahna geuning dibawa dedemi teh. Ih, ulah nyebut dedemi ya. Naha, mitu aing. Naha? Aing teh apal aing rek kawin. Bek kawin. Heuh. Jeung naon? Eta teh nanya teh juga bener pada nyinggung goblok di teh. Nyinggung naon? Cuma ka jeung naon emang aing kucing. Jeung saha betul sih teh? Jeung saha? Anak raja lo gulis teh. Asli na demi Allah si teteh. Omat mana nyebut teteh? Sae mangga-mangga. Eh dewala aya aneh sih dewala. Naon? Mane bakal kaget teh. Kaget naon? Tembok usia. Mane bakal kaget teh pokoknya mah surprise. Heu naon? Tembok usia. Tot. Tot. Aya pikir Gusti agan. Agan. Ih, dewala. Nuju naon? Punten, nuju sibuk. Aya naon pangeran? Pangnyanakeun cai enteh, sae mangga perius. Anjir. Juragan Anom. Heeh. Na bisa jinak kitu. Oh, udah sato goblok sih menjeng jinak. Nurut, teu bisa nurut pangeran sia teh. Gusti nu agung. Mangga ieu cai enteh pangeran. Mangga gula teu? Henteu. Make atuh. Oh, sae agan-agan. Punten, sibuk punten, ulah harus punten. Punten, pergeus. Gusti nu agung, aka naon? Aing kuring bisa kitu, nya bisa si Adi pangeran teh. Aing pangeran, si pangeran dua. Aing si Garen pangeran tilu. Gusti bener sok usia. Bisa kitu? Heeh. Balas dendam. Tat. Tat. Anu tototan bisa. Pang bawakeun sae kopi. Sia mah teu nyaho mimitina. Naon kaing mah kitu geuning? Sia mah teu nyaho mimitina. Kan mimitina naon aing mah teu nyaho deu. Panengahing Pandawa Arjuna Karing Batra Kresna Parantos dumugi dateng nagara Ambang Sagada. Batara nu kasebat nagara Ambang Sagara teh urang awut-awut ku kaula. Laras yai tuman ancur kini nagara. Hei para badega, para prajurit, eta dua jelema lain bagian mararane haling maneh macicing-cicing kuaing haling. Iya jelema na ye. Anu maling si siapotik amanakeun sia satinga. Ha? Aya kadikeun sia. Dek naon? Dijen tumal kuai. Ye dengekeun ku maneh Jun. Aing mah kana ngaran sia sajinga deungeun-deungeun bolongkotan wawuh ge henteu. Tapi aing mah sanajan deungeun-deungeun balangbangan eta si siapotik disenangkeun kuai. Rek dibungakeun hatena ge rek dikawinkeun teu kagok-kagok jeung anak raja. Jeung tibatan sia jadi pamingpin rek numakeun rakyat sorangan kitu patut sia salaku pamingpin teh. Demi kapentingan pribadi sia teh aya nyaho, maka jeung ngorbankeun rakyat ye, nu kudu jadi tumat teh rakyat tapi sia pamingpin goblok. Lah
lamun hayang nagara maju, hayang unanggara bener, pamingpin ku jadi tumal. Tumal nanaon, coplokeun kepentingan pribadi, temungkeun kepentingan nagara jeung kabangsana. Eta tumal pamingpin lain mehan rakyat babatok sia. Urang ajar sia, utang pati para pati utang urang para kiai. Raka Batara ieu bagian akang euy. Akang teu ngeunah ka jelema yeuh. Yeuh mah lawan rajana nu ngaran Sukadewa. Timbalan Raka Batara, ayahan Raka Batara. Dengekeun ku anjeun. Naon? Harita kaula ditenung ku anjeun puguh we da aingna keur lengah. Tapi hayang nyaho ayeuna urang patut tunggalan jeung aing. Wanyir dendam. Dendam sia teh maju hayang nyaho. Sok nepi ka mana? Ya, poek. Bingung kudu milih mana? Kadieu lanceuk ka itu dunungan. Jika politik ayeuna ngalirkeun aing yeuh. Aing bingung kudu ngadukung anu mana yeuh. Jadi otak lagi jadi lieur ka aing nage. Heh, can puguh. Matak tiara peula aing geus jang. Rasakeun ku rajat. Pinastiker sayang tumampara. Iye. Iye Pati Sukmadewa, Sukmadenta dipenjama kening Prabu Batara Kresna. Leungit tampel lebih hilang tanpa karana da dia Kresna anu asli. Iya. Saha yeun? Naon? Anjeun saha? Kaulah Kresna. Ngaku-ngaku anjeun. Sidih kaulah Kresna mah, kaulah Kresna mah. Yang? Maka. Nah jadi dua. Agan? Naon daula? Ayo? Naon daula? Kaya iya saha kaula Kresna da wala. Ari ieu kaula Kresna mah da wala. Mana nu asli kaula da wala? Kaula da wala nu asli mah. Bingung aing kan. Milih anu mana sarua dulu. Sana loba duit. Kaula loba duit. Kaula loba. Anu pedica. Kaya Kresna mah ka mamana atanapi ngagagungan anu disebut Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Mana nu ieu? Tinggalin di karaton da wala. Ari ieu di mana-mana Kresna can pernah ninggalkeun anu ngaran Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Cik mana cobian? Tah da wala ieu tah. Berarti sia inung rusuh bibit perwitna. Paingan nagara martabut-abutan dan nukieu geuningan kurang ajar sia bangsat. Tapi nabina teuing sia hutang pati dibayar pati, hutang wirang dibayar wirang. Sanajan aing pangkat RT RT acan demi nanyerkeun pebenaran jeung keadilan. Gan, lawan, tuman. Sugan trek mangalawankeun sida wala borek rek keprok kaula. Hayang nyaho jeung modar. Kurang ajar syah itu raja nanungaran Sukmadewa dipanah kana pusaka kaula. Awas syah. Prabu Sukmadewa,
katibanan panah pusaka Arjuna. Ngebeleduk hayana. Lengitam lebih hilang tanpa karena dadia Pandawa lima. Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula, lan Sedewa. Yudhistira tingali geningan Gatot Kaca. Si Gatot Kaca hebat teu kamaruhan dot anaking kadisya. Sabaka pihatur we geuning salira teh Pandawa. Wayahna kasep Gatot Kaca ulah pipilueun keunaan teu kuah hideup. Ulah pipilueun kasep Gatot Kaca keunaan teu kuah hideup. Tot, anaking anak dewek tot, hebat maneh teu kapangruhan. Timbalan Rama Dewa Ji hatur nuhun. Tanging widian kaula bade aya Peryogi. Kamana tot, aya Peryogi sakedap widian. Naon? Sakedap punten, punten. Dek naon? Sakedap. Balas dendam. Awas ya Pangeran Kodok. Amok pun kasih siap buat tersenahan. Cicipritan gitu sih naon. Ieu leuh ngetakan ali tinggaleun. Ai ai. Rasakeun sapeu. Resna mamalihan katipanan Cakradaksana. Lengit tampil lebih hilang tanpa karena dadia lurah Togog Tejumantri. Ngato, ampun kakang Bodronoyo, ampun kakang Semor Bodronoyo, Jisim Abdi masa ukur dibayar, Jisim Abdi ampun permios sana Cisoro. Arjuna mamalihan tatibanan Cakradaksana leungit tampil lebih hilang tanpa karana dadia Ratu Ganggaung Ratu Silumannya teu tina Grasatra Gandamayit Dewi Gedeng Permonit. Tobating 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 ngening panawa teh jararang. Ampun ampun teuing pek panawa mereh ampun. Numawi akang kagegeringan, numawi akang gering nepi ka bulan-bulanan teh saleresna mah kalengitan dunungan jeung kalengitan salira. Numawi akang datang kana impian salira kana gaib salira teh ayeuna akang nepangan sok Neng geura mulih deui ka jati mulang ka asa Neng. Dewi Pansaning rumleungit tampil lebih hilang tanpa karana dadia Mustika Layang Jamus Kalimusada. Alhamdulillahirabbil alamin jang. Geuningan sagala rupa perjuangan teh kudu make pengorbanan.
dina pengorbanan ngaliwatan susah payah, dina ngaliwatan susah payah kudu dibarengan ku ikhlas jeung ridona. Tah nu bakal dugi mah padamelan sagarupa ge ikhlas jeung ridona we. Nya ngahiji deui bersatu deui pikeun ngeyek dayeuh ngolah nagara ngurus ilmur, mudah-mudahan kawung sari sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamat anu nonton, salamat anu ditonton, sakali salamat tetap salamat. Sakitu ti putra Giri Harja tilu permios teu sono. Pamitan sanes bosenan, sanes waktos urang tiasa patepung lawung deui. Hatur nuhun.